Aduh, awak mah hayang kawin ya teu boga modal. Umur mah ngakolotan bae, duit euweuh, wuh, rok. Iso justru, dengan main meureun nya. Woi, Euy. ya sorangan bae dia. Iya, barang nama awak aing hayang kawin ya, Pi. Kek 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 ngebuk heula tah. Hideungan heula tabuk tah. Karak kawin. Iya, membere pemasukan kana aing euweuh nu asup hiji. Ih, lemak beus aya di bae deuleu. Woi. Nah, si dia. Ngopi deh moal. Alah, Kamari ge duit nang maling. Ari dia keur naon lah duaan di dia. Si Oji lo, culat hayang kawin kena aing. Oh, dia hayang kawin. Oh, aing hayang kawin euweuh duit. Gampang dia, hayang boga duit mah. Naon? Lesingkeun bae BPKB. PPKB nang kowe nu dilesingkeun. BPKB embe. Balik aing yo. Dalaria mau masuk kana aing pemasukan. Woi, Anu urang aing. hayang loba endong be dia. Kumaha carana embe aing hayang loba? Lakian be aku dia. Ngalunjak dalaria kana aing. Kabur be. Hei, ada muda kamarana nya tadi mah arocrot oh. Coba ka yuk tangan yuk. Ayo aing capek aing ya. Ari dari yang geus di mana ku geus ngosan amat. Aing geus duduk si Epen. Epen mana? Epen ojos. 3.000 tah. Apa arah seum semua. Dia mah bilang teh pengangguran bae. Tapi cium-ciuman mah boga aing. Di mana? Segera be hayu. Ribut oge kelapa ya. Tek le. Siap. Oke. Karuntan bae. Ihu. Oh, Ih, suara nane tak? Duang nu ngala kalapa. Wih, budak maling kalapa. Woi, maling kalapa dia nya?